Netizen menilai, popularitas Gubernur Jawa Barat Kang Deddy Mulyadi bukan seyogianya seperti kepala daerah biasa, melainkan seperti Presiden Indonesia. Bagaimana tidak? Setiap melakukan kunjungan kerja, Gubernur Jawa Barat Kang Deddy Mulyadi selalu disambut oleh ribuan warga yang ingin bertemu atau sekedar ingin melihat. Ketenaran KDM memimpin Jawa Barat tentu menjadi sejarah baru. Hal ini dibuktikan betapa cintanya rakyat kepada Gubernur Jawa Barat Kang Deddy Mulyadi. Jika kita balik arah ke belakang, tidak ada satupun gubernur di Indonesia tingkat popularitasnya melebihi Gubernur Jawa Barat. Bahkan sekelas Jokowi dan Ahok pun saat memimpin Jakarta, tidak sepopuler KDM. Bisa kita simpulkan, kepemimpinan KDM bukan hanya menjadi spirit untuk membawa perubahan di Jawa Barat, tapi rakyat meminta KDM bisa jadi presiden di Indonesia. Bagaimana menurut kalian? Jangan lupa tulis di kolom komentar. Pami ayana lembur pakuan di Subang panganyerkan sim kuring kunjunganana 50.000 orang per minggu eta dinten Sabtu Minggu hungkul dinten biasa dugi ka 100 ribuan tinu saminggu jalmi lebet ka bale disebutna bale Tritang tuh pasti tangah sa bagus pada dia ini arsiteknya siapa tuh make arsitek cek urang teh yang mengerjakan siapa? Orang Tasik. Bagaimana? Ya tinggal diajarkan saja. Ngambil ajaran budaya Kampung Naga, ngambil ajaran budaya Cipta Gelar. Ahli awi, ahli anyaman, ahli arsitektur bambu di Bali, orang Tasik. Ngan hanya kali orang Tasik tadi dipakai di Tasik. Jadi kulantaran gitu Pak Bupati kedah ngembangkeun naon? Ngembangkeun pusat peradaban, pamarentahanana, kantor DPR na ke Kapayun, tata tong make nu kararieu, make awi, ditata make arsitektur awi. Gedung kantor bupatina ditata nganggo arsitektur awi. Bangku-bangkuna budak sakola, bangku-bangkuna dugi ka panto, dugi ka engselna, dugi ka sadaya kayu-kayuna, kusen-kusena balikeun jadi deui awi. Engke Kapayun bangun pabrik pengelolaan awi di Tasik, ngawa nu dirobah janten bentuk-bentuk mebeler bisa jadi Tasik kelas internasional. Sabab ieu jarang nu boga kualitas awi di Jawa Barat, kualitas awi terbaik dunia. Iya. Nah kulantaran gitu jadi kunaon bangsa urang Sunda pembangunanana teu boga identitas katingali teu ngalami loncatan sabab teu apal ka dirina. Lamun teu apal ka dirina moal apal ka Gustina, lamun teu apal ka Gustina teu apal ka dirina berarti teu apal ka alamna. Lamun teu apal ka alamna ya laing sakartum la ajid. Pami ayana lembur pakuan di Subang panganyerkan sim kuring kunjunganana 50.000 orang per minggu eta dinten Sabtu Minggu hungkul dinten biasa dugi ka 100 ribuan tinu saminggu jalmi lebet ka bale disebutna bale Tritang tuh pasti tangah sa bagus pada dia ini arsiteknya siapa tuh make arsitek cek urang teh yang mengerjakan siapa? Orang Tasik. Bagaimana? Ya tinggal diajarkan saja. Ngambil ajaran budaya Kampung Naga, ngambil ajaran budaya Cipta Gelar. Ahli awi, ahli anyaman, ahli arsitektur bambu di Bali, orang Tasik. Ngan hanya kali orang Tasik tadi dipakai di Tasik. Jadi kulantaran gitu Pak Bupati kedah ngembangkeun naon? Ngembangkeun pusat peradaban, pamarentahanana, kantor DPR na ke Kapayun, tata tong make nu kararieu, make awi, ditata make arsitektur awi. Gedung kantor bupatina ditata nganggo arsitektur awi. Bangku-bangkuna budak sakola, bangku-bangkuna dugi ka panto, dugi ka engselna, dugi ka sadaya kayu-kayuna, kusen-kusena
balikin jadi deui awi engke kapayun bangun pabrik pengelolaan awi di Tasik ngawa nu dirobah janten bentuk-bentuk mebeler bisa jadi Tasik kelas internasional sabab ieu jarang nu boga kualitas awi di Jawa Barat kualitas awi terbaik dunia iya. Nah kulantaran gitu jadi kunaon bangsa urang Sunda pembangunanana teu boga identitas katingali teu ngalami loncatan sabab teu apal ka dirina lamun teu apal ka dirina moal apal ka Gustina lamun teu apal ka Gustina teu apal ka dirina berarti teu apal ka alamna lamun teu apal ka alamna ya la ing sakartum la ajidanakum wala ing kafartum inna ajabila sadid gunung ditugaran sagara di bedahan rakyat paburantak unggal poe calawat sangsara masakat tapi alamna ruksak teu aya pangwangunan negara nu maju ku karuksakan alam teu aya contona iya nah ku kituna ieu nu janten udagan kulantaran ieu nu jadi udagan tah saestuna buhun disuhun ari agama dijaga kan jadi laku lampah meureun agama kadituna nagara ditata sing saha nu nyuhun kabuhun sing saha nu ngajaga agama nagara bakal katata nagara namakan ku perilaku ku sikap paripolah urang ngokolakeun APBD na kudu gaduh basisna basis tak tauhidan ari basis ka tauhidan ngautamakeun naon kapentingan rakyatna lain kepentingan diri urangna sanajan urang ngomong Allahu Akbar nyusun APBD ari asup hibah kanu sakumaha da teu Allahu Akbar iya nu kudu dimaksad nah ku kituna sim kuring teh salaresna mah gaduh hiji cita-cita ageng lamun aya Sukapura aya Pajajaran pan ngajajar aya kabupaten kota satatar Sunda satatar Jawa Barat tiap daerah gaduh karakter dirina masing-masing gaduh identitas gaduh ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana lain tepak sejen igel meureun ngampar engke gaduh produktivitas kulantaran gaduh produktivitas lemur diurus kota ditata geus teu kudu ngerahkeun budak sakola studi tour tapi jerona piknik engke ge turis datang sorangan komo Tasik sagala aya bandara aya kareta api tepi bus prima jasa sponsor kumaha laras teh bener nya jujur emangnya disumput-sumput tak nya nah iya jangan naon ngembang iya tinggal orang dah kuring memperhatikan oh iya nu ngabalukarkeun kurang di pirosea ku sararea teh leungit identitas diri nah ku kitu nah ari nu tadi mah atuh Pak Bupati hal-hal teknis Pak Gubernur jalan ieu gampang nyin jalan mah Bupati bikin 2 tahun ke Gubernur Jawa Barat anggeus kabeh kunaon Kang Didi nganggap gampang da babari atuh asal aya duitna nah gampang da nu berat di Jawa Barat mah lain ngabangun jalan lain ngabangun irigasi lain ngabangun sakola babari udahlah sakola geus tahun hareup geus katata kabeh ayeuna sim kuring tos masihan instruksi tiap kelas kudu aya hiji toilet eta peradaban geus gampang nu kitu mah anu berat mah ngawengku manusa nu ngeusianana anu ngokolakeunana eta nu berat mah jalan di gedean jalan di hotmik jalan di leuciran ari manusa nu ngeusianana eta jalan ukur dipake babalapan jeung naon hartina sakola di alusan sakola di gedean tapi sakola teu ngajarkeun adab jeung naon hartina ti sakola lahir geng motor ti sakola lahir perkumpulan permabokan klub itu klub ieu teu aya hartina babari urusan fisik mah urusan raga mah minta raga mah babari nu berat mah minta rasa
Gitu. Pengelolaan negara ini kelihatan pinter tapi aneh. Aneh tapi nyata. Yang pertama misalnya, kita memiliki logika bahwa pangan harus ditingkatkan, produktivitas harus ditingkatkan, kebutuhan masyarakat terhadap pangan itu harus dipenuhi. Wilayah yang padat penduduknya di Jawa, penduduk yang paling terbesar di Jawa Barat, sawah yang paling subur di Jawa Barat. Kita sibuk cetak sawah baru, kita sibuk bikin food estate, tapi sawah yang subur setiap hari diurukin. Logika apa ini negara ini? Saraya tanah yang subur, yang jelas berproduksi tinggi, setiap hari kita urukin, irigasinya kita tutupin, tapi kita berobsesi lagi pengen punya produktivitas tinggi di tempat yang sangat jauh, yang kalau diangkut ke sini juga biayanya mahal, ujung-ujungnya impor lagi. Ini yang berulang-ulang saya sampaikan ke Menteri Lingkungan Hidup, segera tata itu RUTR atau RDTR itu, RT/RW itu, dibuat pemetaan yang baik. Tidak lagi kita langsung saling tuduh-menuduh, ini wali kota, ini bupati, ini gubernur. Terintegrasi, kebutuhan pangan orang Jawa Barat berapa, kebutuhan pangan orang Jawa Tengah berapa, orang Jawa Timur berapa, orang Sumatera berapa, Kalimantan berapa. Sesuaikan dengan arealnya, dorong produksi di situ, tidak usah loncat ke tempat lain. Nah, itu yang harus dilakukan oleh kita semua. Kalau tidak, sampai kapanpun dalam setiap periodisasi kita hanya membuat proyek angan-angan yang tidak pernah tercapai. Itu yang pertama. Yang kedua, kita bentuk BNPB dari pusat sampai daerah. Kita ingin Indonesia bebas dari bencana, tapi di sini kita ngomongin hutan dirubah. Menteri Kehutanan ngomongin food estate. Menteri Kehutanan ngomongin hutan lindung bisa dirubah menjadi kawasan food estate. Logika Menteri Kehutanan itu satu dalam pikirannya, mempertahankan hutan, menjaga hutan, mempertahankan konservasi. Nggak boleh ngomong yang lain dulu. Yang lain urusan Menteri Pertanian. Nanti Menteri Pertanian yang didorong. Kalau setiap orang logikanya bisa dirubah-rubah, nanti pohon-pohonnya dirubah jadi padi semua, ya longsor. Coba tunjukkan wilayah mana yang tidak berakibat longsor, penanaman kentang, penanam cabai, penanaman kol. Di daerah Bandung Selatan udah hancur, Garut Selatan sudah hancur, Bandung Utara sudah hancur. Kita mau nunggu kehancuran di mana lagi? Kehancurannya mau dilebarkan ke Kalimantan, mau dilebarkan ke Sumatera. Nggak cukup berita yang dialami oleh orang Jawa. Ini harus segera dirubah mindset berpikir ini. Untuk apa? Negeri ini harus berkesinambungan, nggak berakhir di kita. Menteri boleh ganti, presiden boleh ganti, tapi Indonesia harus terus. Siapa yang bisa mencegah bencana? Ini yang harus ada dalam pikiran kita semua, sehingga terencana dengan baik. Kemudian juga kita setiap hari ngitung berapa beras di Bulog, semuanya catatan, berasnya ada apa enggak kan harus dicek. Berapa beras di gudang petani, harusnya Bapak jelasin. Bapak jujur deh, kawasan ini dulu hutan lebatnya sekian, sekarang mengalami perubahan jadi perkebunan sekian, jadi penambangan sekian, jadi gundul sekian. Curah hujan ini nggak bisa ditampungnya di sini karena hutannya nggak ada. Airnya cepat ngalir ke sungai, membawa tanahnya kemudian menjadi sedimentasi, jadi naik ke permukaan. Ditambah lagi jumlah pemukiman yang semakin banyak. Pemukimannya dekat sungai, pemukimannya di daerah rawa akibat kesalahan tata ruang. Sampai kapanpun gini dikasih jawaban begini nggak akan kelar. Menurut saya, jawab secara jujur. Kalau memang terjadi pengurangan jumlah hutan yang berdampak pada gitu loh, curah hujan yang bisa tidak tertampung lagi oleh kawasan hutan, airnya cepat mengalir ke daerah yang lebih rendah. Berapa kawasan yang mengalami penurunan? Berapa kawasan yang mengalami perubahan? Berapa kawasan yang kemudian mengalami perubahan menjadi penambangan? Solusinya ke depan apa? Solusinya misalnya kawasan hutannya harus dipertahankan, mana lagi yang izin juga harus diperketat, dibuat regulasi, dibuat nota ke Menteri ATR, tata ruangnya dibenahin. Ini negara harus benar, nggak bisa begini terus. Bapak enak di sini Pak, nggak kebanjiran, orang sana kebanjiran. Tinggalkan legasi yang baik buat generasi ke depan. Saya pengen birokrat itu jujur, kata Kiki jujur. Saya nggak akan kritisi anggaran 0, sekian, enggak. Tapi kalau urusan hutan, urusan banjir, urusan segala macam, saya akan ngomong keras. Saya dari dulu jawaban tuh banyak, tahun kemarin jawabannya itu jalan, tapi Bapak nggak ngasih solusi. Tugas Kementerian Lingkungan itu atau bersifat tegas, sikapnya adalah menjaga lingkungan dan menjaga hutan. Seluruh dinas, seluruh kementerian harus tunduk pada rekomendasi Kementerian Lingkungan Hidup. Pembangunan ini tidak recommended karena akan mengakibatkan ini. Pembangunan ini tidak recommended karena akan mengakibatkan ini. Pembangunan ini tidak recommended karena akan mengakibatkan ini. Kawasan ini tidak boleh ditebang karena mengakibatkan ini. Sifatnya mutlak. Hukum alam itu hukum mutlak, tidak bisa digeser-geser.